Namun ibu dek nyicikeun surat Al-Fatihah kana diri kalian nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih turutan sifat Allah nyaahan asihan ejeng dedeuhan parantos aya na awak urang saperti kitu sagelo-gelona urang sabejad-bejadna urang satebalik-tebalikna urang kekeh Allah mah teu waleh nawaran tubu ilallah taubatan nasuha hei manusia gerak tobat ka kami nyiptakeun sawarga teh keur jelema nu daek tobat padahal doraka urang salaput sirah padahal dosa urang tiba heula nepi ka ayeuna tapi tobat sakali ngaleungitkeun dosa anu sababaraha kali. Inilah Rahman Rahimna Allah. Ibu dibere logika budak tetangga dagang comro nongtot leho ceuk ibu moal meuli berarti ibu mah lalajo leho lain nempo comro turutan sifat Allah atuh naon Rahman Rahim dedeh teuing ieu budak dagang comro nongtot leho kaciri moal payuna ka dieu jang emak mah teu hayang comro ngan eta we kabita ku polo gebro dibikeun duit 5.000 wayahna sing-seringkeun di balong emak keur parab jaer sebreng lehona bari bersih lehona antep comrona jugjang ayeuna mah gera dagang deui payu comrona lantaran leungit leh